Ratu Ngaleut ngeungkeuy ngabandaleut, Putri Roro Jongrang nyampeurkeun ka Bandung Bandawasa. Lain Kakang, kumaha tos beres? Alhamdulillah Nun. Ngan ieu teh Kakang teh gagal hiji Nun, candina kirang keneh kabujeng waktosna. Cek Bandung Bandawasa. Oh atuh Kakang teu sawios, tapi eta sumur atos janten nya sumur Jalatunda teh. Atos Nyimas. Syukur atuh Kakang bagja kumanjangan. Tapi kanggo abi hoyong diparios eta sumur teh ku salira, soalna abi teu percanten upami ku nu sanes mah bilih kumaha enam. Cek Roro Jongrang. Mimiti ngasupkeun pitapak supaya Bandung Bandawasa asup kana eta jero sumur nu akhirna asup. Pas asup gancang di ruang ku wadia baladna Roro Jongrang.